Lajeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ngadamel di Nabi Adam teh salapan lawang, tujuh lawang dina mastaka, tujuh lawang dina salira. Mana nu tujuh lawang dina mastaka? Nyaeta kahiji, kadua, dua soca, katilu, kaopat, dua cepil, kalima, kagenep, dua liang pangambung, katujuh baham. Leres cangkem. Dua dina salir salira, nyaeta kubul sareng naudub duhur. Salajengna Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajantengen ka Nabi Adam alaihissalam hawa salhomsa, pancadria anu sabaraha, anu lima, lima anu lima. Nyaeta kahiji indra naon, pani paningali dina naon soca, kadua indra pangdamu dina dua cepil, katilu indra pangrasa dina cangkem, kaopat indra pangrampa dina dua dampal panangan, kalima indra pangambung dina naon pangambe dina pangambung sabaraha? Lima. Lima. Nuhun. Tahawasul om om si nuntutnya adama Nabi Adam teh tersakali tersakaligus proses nate lami bertahap memakan waktu leres bahana tidi tu tidi tidi nyandak sababaraha bahan bahan nukal lintang pisan seurna jalmi mamatakan komplit sagala-gala ay aya resta tidi tu tidi ti tanah itu tanah ia kumpul di sahata Nabi Adam alaihis alaihis salam. Ya, semua diuningakan dina waktos Allah mangsa karena niup ruh di Nabi Adam alaihis alaihis salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala miwarang karena etaruh supaya lebet ke Nabi Adam alaihis alaihis salam. Lebet ruh teh kana biat kana salira Nabi kana jasad Nabi Adam kana jisim jasmani Nabi Nabi Adam kumaha prosesna sakaligus enta sakaligus bertahan nya mohon diuningakeun dina hadis saya tosna ruh Nabi Adam alaihis salam dina waktos lebet ka Nabi Adam pertama lebetna teh melalui dimag terang teh dimag polo terang teh polo palebah manana mun mun geningan di budak asap mun munana teh kumaha ning
hiponya, hiponya, hipu nagane. Nah, kadinya lebet nate. Kaluarna kadinya sami. Oke, urang kaluar nyawa. Bade iraha bicucu. Ah, mudah-mudahanna sing dipanjangkeun yuswananya. Sing nikah deui, putraan deui, ya. Binung gaduh adik deui. Itu janten lebet nate karena mun muna gitu di Nabi Adam malami itu teh muhun lebet na ruh Nabi Adam anu mulia karena mun munan Nabi Adam anu mulia tos lebet teh ngancik dina polok Nabi Adam anu mulia ngubeng nguriling ukuri lingan sakumaha lamina teh mikdaro miatai amin kira-kira 200 tahun berarti Nabi Adam lahir teu acan. Daca karap naon wungkul, otak wungkul, neme polo wungkul, dina polo teh dina otak Nabi Adam teh ruhna teh muter muriling kinten-kinten waktos 200 tahun neme welungkul eta ruh teh kana soca kana dua soca Nabi Adam anu mulia sehingga Nabi Adam tiasa ninggal karena dirina, karena jasadna, karena jasmanina, karena salira, kuma salira Nabi Adam paro'atinan, ia bisa. Katingal ku Nabi Adam diri anjeuna teh salira anjeuna teh berupa taneuh anu garing. Taneuh anu garing. Awas urang nyeun hawu meureun kitu nya. Dina taneuh anu garing. Lajeng lungsur deui mapayna. Jalan satapak karana eta ruh teh mapai deui kana dugi kana dua cepil sehingga Nabi Adam ngadangu kana tasbihna malaikat itu da cepilna tos naonan nyawa antos hirupnya tos hirup tos nyawaan lajeng lungsur eta nyawa Nabi Adam anu mulia teh kana dua liang pangambungna kana dua pangambungna sehingga Nabi Adam teh bersin hajis tuh beresin Nabi Adam macakeun alhamdulillah tak teu dan demeka dugi kana pangambung karak dugi kana pangam teu acan dugi kana baham beres teh beresin eta ruh teh mapai deui turun kana baham kana lisan kana lidah Nabi Adam anu mulia leres mohon lajeng hirup berarti tah aya nyawaan naonana lambeina bahamna lidahna dari cepil matos tipayu nya
Numawi Allah nalkin mamatahan kasaha kanabian Adam sangkan mauskeun alhamdulillah. Patus bersin tadi. Numawi Nabi Adam muji ka Allah nyebatkeun alhamdulillah. Jadi di mana-mana urang bersin teh kedah mauskeun alhamdulillah. Barang Nabi Adam mauskeun alhamdulillah, mangka Allah ngajawab ka Nabi Adam ku jawaban yarhamuka rabbuka ya Adam. Muga mika welas ka anjeun pangeran anjeun hei Adam. Jadi jawaban urang tasmitul atis. Atis ngajawab ka jalma anu naon? Beresin deh kumaha yarhamu kaulloh. Beres. Lajeng ruh Nabi Adam teh lungsur kana dada. Begitu lungsur kana dada, Nabi Adam teh hoyong gugah. Nabi Adam teh guragiru enggal-enggal. Hayang naon gugah Nabi Adam teng muniang nya maksakeun gitu hoyong enggal-enggal gugah tiasa mah. Oh, dan name naon dada teh ieu sifat manusia. Tuduh ka urang bahwa manusia mah sifatna kitu gurung naon gurung gusuh, ieu mah contoh. Pan Nabi Adam teh jalmi mah kasipatan ku sifat naon? Ajal. Kasipatan ku sifat gurung gusuh. Gitu. Bahkan kana siksa jalma-jalma kafir nepi ka nantang ka Allah hayang geura dinaon? Disiksa cenah lamun nya mah itu na'udzubillah sumana'u na'udzubillah lamun urang mapai jalan satapak wae ka hiji rungkun anu pikanaonan sieun hayang geura anu naon anu megat gitu wah buayana entong di Arab-Arab begitu mah. Leres teh si ngompolan saha tong maneh teuing anjeun. Begitunya. Numawi Allah Subhanahu wa taala ngadawukeun geuninganan dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kanal insanu ajula. Leres. Wallahu alam bil murad. Wa kana sareng aya saha al insanu sahama jalmi eta ajulan anu kumaha gurung gusuh. Jalma mah kasipatan sok buru-buru. Hayang buru-buru komo ari ngaji mah sok hayang buru-buru ka mana kaluar lamun peuting mah mung buru-buru kaluar sok hayang lila nya nepi ka diubaran ngaji ge kudu diubaran meureunan nya sangkan teu buru-buru ka mana. Aduh. Iya jahe ya mah panas jahe ya mah nya. Aduh. Mah panas jahe. Na
Dan iya kada tong dijieun alasan. Tong dijieun alas. Tapi ku urang kudu diupayakeun urang teh ulah kit. Ulah kitu. Ulah gurung naon. Ulah gurung gusu. Seperti geninganan. Naon karana teh? Al insan mahalul hoto. Jadi jen alasan siapa nama alisan mahalul hoto anisian. Itu dipakai alasan salah manehanan. Manehanan. Kade ulah gitu. Ulah gitu. Boga salah itu ngadali. Siapa tidak aing itu jelema. Jelema mau tepat kan. Salah. Lain malaikat kan saya. Lain gitu. Jelema mah tempat salah. Salah mah di jelema lain di saha malaikat. Lain hegae naon? Lain hegae salah, kan tempat salah nuduhkeun aya salah mah di jelema. Aya poho mah di saha di jelema. Teu setiap jelema pohoan, lain kudu pohoan, nu pohoan kudu dinaonan? Diubaran. Disurahkan ya. Gue diubaran. Gue diubaran. Ya, tadi nanti pan lo banyak serikan gitu. Batur gitu serikan. Batur dia serikan amakan tak? Amakan. Cep gitu teh. Awas ya ku aing. Bejakin si akal lancek. Ayo lancek gitu nam. Ya teh barang kaluar teh nu kitu murilit ieu na teh beung teh ningali nu kitu jadi we pohoan eta sababna naonan pohoan jadi lain artina di toleransi poho jeung naon salah komo kudu mah nya tapi nuduhkeun aya poho jeung naon teh salah di jelema gitu. Lain urang kudu poho kudu salah. Lain ditoleransi poho jeung naon salah. Komo poho dina ilmu? Yang benang sahese-hese nepi ka ninggalkeun anak jeung naon salah ki wayah kieu henteu ku kuya. Kuyaan gitu. Belaan gitu init ka pangajian. Bro, di naon kan? Dipohokeun dipiceun deui afatul ilmi an nisyan itu panca bahayana ilmu teh poho aya ge kitu ada jelema mah gurung gusuh dina Al-Qur'an oge dicarioskeun lain dijieun alesan nuduhkeun dia teh kudu ati-ati urang teh kudu tarakti kudu caricing pageuh kancing di jelema teh ya poho jeung aya naon salah kada urang ulah nepi ka poho jeung naon salah itu beres ta di jelema teh ya gurung gusu kada ulang kurang sampai ka gurung naon gurung gusu maka kan Allah ngadamel ka ieu makhluk teh teu sakaligus beres ta bernaon bertahap ngadamel ka urang teh nya. Nepi ka bapa urang teh aduh belajar atuh nyieun urang teh. Bener teh? Tika. Laat leet naon? Kesa. Wah, geus teu kabayageun lah teu kudu dicaritakeun kitu mah. Banget tuh kitu nya. Nyieun urang teh luar biasa perjuanganna teh. Perjuangan nate, leres teh, geus namper teh, nikala launan, paur ka oyakeun, mun kitu, leres teh, diraksa, dijaga, didoaan, diusapan, diriksakeun unggal puting, ku bapa nate, eta, didengekeun. Diusapan, diperiksa, itu lalakinya, itu awewe. Cabakwe hanapna, itu
Cabak teh hanap na awewe nih. Lain dong na eta mah. Larasta moho geus cai mani teh prosesna sabaraha sasi? Salapan sas sasi melalui sabaraha tahap? Tilu tahap kahiji tahap nutfah. Larasta cai man cai mani cai anu geuleuh. Larasta ih meni mani mani geuleuh pan kitu ni. Ih mani mani geuleuh. Sabaraha dinten teteh? 40 dinten cai mani. Lewat 40 dinten robah janten ulkoh alakoh janten darah kimpel. Leres? Salami 40 dinten. Langkung ti 40 dinten robah janten mudgoh daging kimpel daging anu ngabuhel nya daging nu ngabuhel lain nu inungna ieu mah sabaraha dinten 40 din tos kitu nemé muhallaqo nya dibentukeun didamel makhluk nu namina manusia digituan diieuan leres mohon. Anam mewe dinaon wanu fiha fiharu. Dinaonan fihiru. Dinaonan dinyawa. Dinyawaan. Proses nalami. Terutami Allah ngadamel ka Nabi Adam anu muli. Mulia proses nalami. Naon sababna. Teu langsung kun ayah weh. Teu harare setu tangal. Teu tararang. Tararang. Taliman li ibadihi at-ta'anni fi umurihim. Allah subhanahu wa ta'ala ngadamel di makhluk teh bertahap nya bertahap butuh kana perjuangan kana jerih pai nepi ka bapa urang teh kumaha teh dodoger leres. Butuh karena perjuangan pengorbanan, leres? Butuh karena waktu tanah, gak materi kan gitu? Doa, segala-gala. Nemewe kumaha, ayah terus melalui proses tehnya, perjuangan pengorbanan itu iya. Kara terwujud. Jadi ente simsalabim lain simsalabim bismillahirrahmanirrahim jeleg ayan ti bismillah ka alhamdulillah teh panjang prosesna teh nya tak urang kudu kitu ta'liman li ibadihi ya teh Allah subhanahu wa ta'ala masihan naon piwuruk papatah ka urang sadaya mere pelajaran ka urang sadaya ka hamba-hambana atta'anni fi umurihim sangkan urang teh rintih dina berbagai macam urusan teh rintih tong hayang gera-gera tong gurung naon gusu santai we tong lokan diberesan teh nya yang geus baras beres encan ge encan tengah-tengah pengajian gelas geus dikumahan geus diperenan encan ieu mah conto ieu mah nya tak ulah nepi ka kitu. Berarti tenang we, kudu rinti tong hayang gara-gara naon, beres ubaran sing lila bahkan nya suntik sing lila. Tah eta nya
at-ta'anni minallah minar rahmah. Ari tenang teh rintih eta tina rahmatna Allah. Tina kanyahna Allah. Leres ta? Gancang ting metegeun tengen tengena nya reu reuas. Wal ajal minas minasyaitan burung gusu mati saha ulah burung naon burung gusu yeuh mah serba hayang serba instan we nya ulah hayang serba naon instan kudu tenang kudu rintih at-ta'anni fi umurihim dina berbagai macam urusan teh urang kudu rintih deres ditingali itu ieuna negatif naonana positif untung naonana rugina jeung berbagai macam nah deres mohon lajeng eta ruh teh mapai kana naona patuanganana Nabi Adam anu mulia sehingga Nabi Adam hoyong barang tuang hoyong barang tuang lajeng eta ruh teh tiba kana salira Nabi Adam anu mulia mangka salira Nabi Adam teh berubah tina tanah anu garing teh kana daging getih tulang naon deui urat nya urat leutik urat gede leres oge tulang Nabi Adam anu mulia ngagaduhan berbuku-buku sabaraha ratus buku. Lajeng Allah Subhanahu wa taala nanggoanan ka Nabi Adam ku anggoan tina kuku. Gitu. Jadi Nabi Adam mah anggoanna teh lain katun. Ya. Kuku gitu. Lami ku kalamian yazdadu kulla yaumin husnan wa jamalan. Setiap dinten teh semakin sae, semakin indah kukuna nya. Semakin indah mingkin sae, mingkin hebat bercahaya berkilau. Ngadamel we Allah teh ka babu hawa nya barang Nabi Adam sareng babu hawa nuang kana buah naon kuldi mangka kuku teh amoan Nabi Adam sareng babu hawa sadayana ica leungit digentos kunaon kulit gentos ku kulit disesakeun ku Allah dina tungtung ramo kanggo peringatan liyadzkura bidzalika awwala halih supados Nabi Adam emut disesakeun dina tungtung naon teh ramo naon teh kuku dina awal mula didamelna mantena anu mulia akhir peringatan tadi nama urang teh kitu tah pakean urang teh kuku lain kukuyaan kuku kuku daan deh.
Tos rengse we Nabi Adam teh sadayana sampurna didamel ku Allah Subhanahu wa taala. Salajengna Allah Subhanahu wa taala niupkeun ruh dina seluruh badanna anu sampurna, lajeng makeanan ka Nabi Adam tina pakaian surga. Pakaian nu aya di mana? Di surga. Lajeng nyimpen di Nabi Adam teh kana Nur Muhammad. Gitu. Nur Gusti Rasul disimpen dina tonggong Nabi Adam anu mulia. Sehingga malaikat nutur-nutur teliren-liren ka Nabi Adam alaihis. Nabi Adam teh Gusti itu malaikat naon nutur-nutur wae. Upanaya Nur Muhammad dina tonggong salira. Dina iga wekasan salira. Atuh Gusti alihkeun entong dipengker. Alihkeun dipayun supados malaikat sareng si abdi tiasa papayun pai payun ringrang dituturu-tuturu wae naon mah rana ieu mah malaikat. Maka ku Allah disimpen dina taar Nabi Adam anu mulia sehingga ieuna mah malaikat teh aya dipayuneun Nabi Adam ngan malaikat unur naon unur-unuran nya kataji kapincut kapengpeongan kabungbuleng kabungbulengan malaikat teh ku Nur Gusti Rasul nu aya dina taar Nabi Adam anu mulia tu Gusti abdi ge hoyong tiasa ningal saur Nabi Adam alihkeun kana tempat anu ku abdi tiasa ditinggal dina setiap saat maka dialihkeun ku Allah teh kana curug Nabi Adam anu mulia Nur Gusti Rasul. Gitu. Nabi Adam alaihi salam dikawit dipasihan Nur Gusti Rasul, dititipan Nur Gusti Rasul. Pamun teu Nabi Adam teh nu tadina ngempur, nu tadina bercahaya semakin bernaung bercahaya gitu. Semakin bercahaya. Kusabab aya Nur Gusti dialihkeun we ka babu Hawa sehingga babu Hawa teh mingkin kumaha deui mingkin bercahaya. Lajeng Allah Subhanahu wa taala miwaran ka malaikat sangkan nyandak ka Nabi Adam dina nyandak ari ranjang anu digotong teh naon namina teh aya ranjang nu digotong teh naon namina teh nyandak Nabi Adam sareng babu Hawa carana we digarotong nya aya tanduk mah keur nu gering eta mah dongdang keur cau eta mah nya. Pasaran keur nu almarhum namanya. Naon atuh ieu teh artio naon ngaranna teh? Nu kitu teh. Nyandak malaikat teh lajeng babu Hawa sareng Nabi Adam babu Hawa dipuatkeun dina eta lajeng digarotong nya mohon aya etaan ya panggotongan disimpen dina punduk malaikat digarotong ku Allah Subhanahu wa taala
Allah nugaskeun ka malaikat sangkan nyarandak Nabi Adam. Ngurilingan ieu langit, ngurilingan langit. Sehingga malaikat teh nyarandak nagara tong ka Nabi Adam ngurilingan langit. Gitu. Supados Nabi Adam ningal nguninga kana kaahengan maot langit jeung sagala rupa nu aya di mana? Di langit supados tambih-tambih keyakinan Nabi Adam kana agungna Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakumaha lamina kukurilingan tamasya lamina teh migdaro miati amin kinten-kinten 100 tahun Nabi Adam kukurilingan langit teh kukurilingan ningali tanda-tanda keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala naon alam ngaranna teh kitu teh tadabur alam leres. Lajeng Allah Subhanahu wa ta'ala ngadamel kana kuda tina misik anu bodas sareng tina perkawis anu langkung seungit tibatan misik dinamian weh eta kuda teh namina teh Maimun. Kuda na teh ngaranna teh namina teh naon? Maimun. Eta kuda nagaduhan dua jangjang. Jangjangna teh tina mutiara sareng tina marjan. Lajeng Nabi Adam ditumpakin kana etah kuda. Dihapit ku dua malaikat, nyaeta malaikat Jibril. Nya, malaikat Jibril teh nyepeng kana kadalina. Sareng malaikat Mikail mah aya di katubun malaikat Jibril sareng malaikat Israfil mah dikencaeun malaikat Jibril teras we berkeliling naon langit sadayana seluruh pelosok langit disumpingan tak usaha ku Nabi Adam nya minangka naon eta teh gayet nya sahana gayet naon anu eta teh jadi gayetna teh sabaraha berarti tilu nya malaikat Jibril malaikat Mikail malaikat Israfil wa ieu anu duh sadayana dipernaunkeun kenalkeun ka saha ka Nabi Adam alaihis salam gitu. Setiap malaikat anu patepang anu katepangan ku Nabi Adam alaihis salam sadayana uluk salam masihan salam uluk teh aweh teh mere nya aya uluk ning di urang uluk teh artina masihan uluk salam masihan salam nyebatkeun assalamu alaikum ngawalaler malaikat teh ka Nabi Adam saur malaikat teh Waalaikumsalam. Mangka Allah ngadauh ka Nabi Adam saur Allah teh ya Adamu he Adam hadhihi tahiyatuka wa tahiyatu mu'minina min dzurriyyatika fima bainahum ila yaumil qiyamah. Adam ieu teh
penghormatan anjeun maoskeun naon teh assalamu alaikum wa tahiyatul mukminina sareng penghormatan jalma-jalma mukmin ti keturunan anjeun dugi ka poe kiam. Jadi panggilanna maoskeun salam teh saha Nabi Adam anu mulia nya lain kieu assalamualaikum ti Kanjeng Rasul teh baheula mah sampurasun lain kieu. Jadi panggilanna anu maoskeun uluk salam teh saha Nabi Adam alaihis ditetapkan weh usaha ku Allah bahwa eta teh penghormatan Nabi Adam sareng penghormatan jalma-jalma mukmin dugi ka poe kiamat.